Para ibu sadayana anu tusim kuring dipihormat kalayan mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun. Langkung dipayun urang sadayana sasarengan muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun diirodahkeun kempal dina siang ayeuna. Alhamdulillah jadi kalayan mudah-mudahan ngajarkeun wasilah kana kenging rahmat Allah ridona Allah sareng surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka panutan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke kekagantun ka para keluarga, ka para sahabatna, tabi'in tabi'atna, dugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat manpenak. Amin ya Allah. Para ibu sadayana, ayah kasauran sahabat Rasul anu namina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Saur Abu Bakar mamin abdin razaqahu Allahu asyra khisalin. Tepati-pati di mana wae hiji hamba, hiji jalmi bade istri atanapi pamaget, Allah ngarizkian ka eta hamba teh terkecuali eta hamba dirizkian ku Allah kudu 10 perkara illa waqad najah. Maka yakin eta nu jadi hamba Allah bakal selamat eujeung bakal dijauhkeun tina mangrupikeun perkara-perkara anu matak ngarusak. Jadi saur Abu Bakar upami urang dirizkian nu 10 ye, maka Allah bakal nyala matkeun, bahkan Allah bakal ngajauhkeun ngaleungitkeun tina pirang-pirang perkara anu matak ngarusak. Mana anu 10 teh ulaha sidukun daimun ma'ahu qalbun qani'un. Nu kahiji jalmi nu bakal salamet sareng bakal dijauhkeun tina mangrupi perkara anu matak ngarusak kaeta jalmi. Nu kahiji upami eta jalmi teh ngagaduhan sidukun daimun. Naon anu sidukun daimun? Bener anu salawasna tuluy qaulun qaniun hatena qonaat. Jadi nu kahiji kudu bener jeung boga sifat qonaat. Ari bener teh naon? Jujur pangéntenya. Jadi hiji urang kudu jujur. Sagala aktivitas naon wae bakal salamet lamun jujur. Da ari ngabohong mah panginten urang sakali ayeuna ngabohong, kete ngabohong deui, ngabohong deui, ngabohong deui ayeuna kapangi kitu. Tapi lamun jujur itu bakal salamet nya ge walaupun terkadang kuju kajujuran awalna menyakitkan, tapi tetap akhirna membahagiakan. Matak pantasnya saur Abu Bakar lamun hayang salamet mah hiji kudu jujur, tuluy kadua kudu qonaat. Naon ari qonaat? Radin bil qismati. Ari anu dinamian qonaat teh rido kana bagian. Fasid kulisan ari benerna jujurna benerna lisan awalu saedah. Nyaeta awal mula kabahagiaan. Sabab lamun jalmi saeutik benerna engke bakal saeutik babaturanna cenah. Jadi lamun hayang loba balan cing loba jujur cing loba bener. Lamun tema jalma loba bohong pasti bakal saeutik baladna gitu. Eh mun nang dicirikeunna pangitunya urang moal daek cing jalma tukang naon ngabohong gitu. Nah hiji jeung tukang ngabong babaturan jeung tukang ngabong moal, moal daek kitunya, moal daek
nya babarengan jeung tukang ngabohong. Tapi jeung nu jujur pasti bakal daek. Contoh Rasul, Rasul teh ngagadungan sifat sidik, hartosna jujur bener, tara pernah bohong. Kan sahabatna seueur, umatna seueur, nu iman ka Rasul seueur. Tah kitu contoh kecil namanya. Tak kurang hayang loba babaturan, tong loba ngabohong, bahkan urang kudu jadi jelema nu jujur bener. Nu kadua, sabrun kamilun wa ma'ahu syukrun daimun. Nu kadua, sabar anu sampurna tuluy syukuran anu salawasna. Jadi kasabaran dibarengan ku syukur. Jadi lamun sabar jeung syukur beriringan, maka bakal aman. Abdulul iman as-sabru. Pangutamina iman teh nyata diantawisna sobar. Ya, jadi kun sobar. Ya mungkin orang sok kagunaan sifat teu sobar. Sok aya istilah hayang geraknya. Sok aya hayang gerak. Padahal mah eta teh al-ajalah minas syaiton. Gagancangan ti datang nanti setan ata'ani minallah. Santai datang nanti Gusti Allah. Mata tong rusuhan segala lagi. Ya segala lagi tiasa rusuhan. Jadi kudu sobar. Namun orang boga kahayang nyetong rusuhan. Bisa jadi yang cepat itu tidak selalu tepat. Istilah gitunya. Yang cepat tidak selalu naon. Tepat mungkin yang terlambat itu yang naon. Yang tepat. Artas teh. Artas nyalse we, kamu hujan ge motong yang baliknya. Geus ngarenong di dieu. Tong rusuhan yang mikiran balik. Dan we hujan malam do. Tabarengan ku sobar. Sobar teh paling hese eta teh saudara-saudaranya kurang-kurang nanam. Hayang gera-gera we urang mah. Hayang gera-gera kitu. Kahayang teh hayang gera kacumpona. Sobar aya prosesna nanaon oge. Aya prosesna. Nya teu bisa diguru-gusukeun. Nanaon oge aya prosesna. Walaupun terkadang segala perkara oge pasti aya rintangan jeung tantanganna. Tong boroni kahadean bu kagorengan we ngabutuhkeun proses, leres teu? Komo kahadean. Urang rek nyeun kahadean kudu pasti aya prosesna. Ngalawan tunduh tea, ngalawan hoream tea gitu kan. Ngalawan sagala rupi teu. Kagorengan ge aya. Ya, ada kalakukan kagorengan pasti aya tantangan rintangan, bahkan terkadang make modal. Leres teu? Itu proses tetap aya. Rek kahadean rek kagorengan, nah, kudu sabar, kadua kudu syukur. Nu katilu ceuk Sayidina Abu Bakar lamun urang hayang salamet. Nu katilu fakrun daimun mahu zuhadun hadirun. Dibere kacukupan harta tapi dibarengan ku zuhud. Ya masyarul bukuro kutulu harido min kulubikum tanparu bisawabi patrikum wa ilah pala. He jalmi-jalmi anu dibare kacukupan hartana kudu rido anjen kana nu dibikin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mangka anjen bakal aruntung cenah. Lamun teu rido bakal rugi. Ah mata tarimakeun nu dibikeun ku Gusti Allah, lamun urang hayang meunangkeun kauntungan. Lamun tama teu kitu maka urang bakal kumaha? Rugi, bakal rugi urang teh. Bahkan di antawisna jalmi anu imahna di kurilingan ku malaikat hafadoh nyata jalmi anu selalu hiji ridho kana papasten ti Allah. Dua selalu bersyukur. Tilu sobar. Kaopat daek dikersakeun ku Allah teh jadi tukang ibadah. Contohna daek sholat, daek ngaji, daek maca Quran, daek maca sholawat. Eta teh ciri jalma anu dilindungi, dijaga ku malaikat hafadoh. Nya malaikat rahmat. Tuluy diantawisna jalmi anu daek ngajaga kesehatan. Eta ge termasuk jalmi anu dijaga ku malaikat hafadoh. Jadi wajib bu ngajaga naon teh?
kesehatan teh. Ngajaga kesehatan panginten aya nu sulit, aya nu susah, bisa. Lamun ningali dahareun meureun, oh ieu mah sehat, ieu mah henteu, ka minimal kitu. Hayji eta. Kadua ngajaga kesehatan, sapoe kudu bisa olahraga 20 menit. Luluncatan ibu 20 menit misalnya. Ere ya da usah ngajaga kesehatan eta nya, kesehatan. Ku makanan, ku olahraga, katilu ngajaga kesehatan teh ku pikiran. Bahkan ieu ku pikiran anu tanpa dikontrol urang. Pikiran naon? Pikiran anu negatif. Jadi ulah aya nu masuk kana otak urang teh pikiran-pikiran anu awon sabab kain nimbulkeun kana penyakit. Nah eta teh kudu dijaga. Pokona mah kudu alus teh husnudon teh. Haditeuna teh husnudon teu aya hasud, teu aya ujub, teu aya riya, teu aya takabur. Husnudon we pikiran urang kudu sugestina cing alus. Cing alus sugestina. Lamun awon sugesti, awon kena kesehatan. Mata minimal sugesti, Bu. Aya istilah jelema can berobat tapi sugestina cager ku dokter eta, can ge tepi ka dokter, can ge dicabak, geus bisa geus jadi cager. Sugesti nu kuat. Sugesti nu kuat. Termasuk urang kieu, Bu. Urang teh cagerna ku obat ieu, walaupun obat anu lain akur nya dosisna sagala rupina teh. Tapi hayang obat ieu, ah obat eta we, eta sugesti anu naon? Anu ku kuat. Termasuk urang minta doa abdi Pak Kiai, Pak Ustad, sugestina cing kuat, yakin abdi syariatna ku ieu bakal naon? Bakal diijabah, tak kitu. Jadi tetap sugesti eta ngaruh pisan. Sugesti ngaruh. Urang keur gering, sugestina sehat-sehat bisa sehat. Lamun keur gering, ah pasapi maot teh ieu, gering teh nya maot kira kesana. Jadi kembali kepada pikiran anu positif. Sok positif kan we nyaget bila buktina negatif da tenang. Tenang Bu. Kata cing lempeng we hirup mah. Maksud cing lempeng teh cing alus sangka, cing alus pikiran. Ya, cing alus sangka jeung cing alus pikiran. Kitu aja. Naon sababna? Sabab lawan pikiran goreng kieu contoh nu ka bumi bieu. Ustaz cenah abdi teh boga sangka salah kita bua-bua selingkuh. Nyaan abdi teh kitu. Heudak teh memeh kapahir lagi geus sangkana kitu, tapi lamun disangkakeun alus mah, alus ah yakin sareng abdi. Bisa jadi aya taufik hidayah dina nyaana ge kitu. Ibarat kitu deui Bu, ibarat kitu. Matak cing alus wae naon? Pikiran urang, sugesti urang cing alus. Hiji jaga kesehatan ku makanan, dua jaga kesehatan ku olah raga, katilu jaga kesehatan pikiran urang ulah aya nu asup anu awon-awon atanapi nu negatif negatif. Nu kasabaraha ayeuna kaok? Nu kaopat pikun daimun batun jaiun. Pemikiran anu alus jeung beuteung kudu selalu lapar. Maksudna lain berarti urang kudu nahan lapar, ulah wareg teuing. Kayak tadi hayang salamat mah nya. Jadi pemikiran urang kudu anu positif, beuteung usahakeun tong nepikakeun eungap teuing lamun barang dahar. Nya meureun lamun teu bisa puasa Nabi Idris, Nabi Daud. Hayang puasa Nabi Idris mah moal poe, ari puasa Nabi Daud mah diselang-selang. Aya di puasana Rasul Senin, Kamis, tak kira-kira urang bakal nu mana? Nu Rasul Senin Kamis, Nabi Daud selang-selang, Nabi Idris sungai poe. Atawa henteu Nabi nu tilu na ge. Teu puasa we. Tadi antawisna kitu Bu. Nya. Kudu aya puasaan urang teh dina saminggu teh. Minimal atuh Senin Kamis. Atawa teh Senin Kamis, Kamis pertengahan bulan. Awal bulan, pertengahan bulan, akhir bulan. Puasa teh. Nya. Termasuk bermarada barat awak teh nyaku ku puasa mah sugana dah aya harampang. Hanceuna puasa teh Pak Ustaz sok lapar. Heuleun muruan parek mah lain puasa nya. Ngaran lagi puasa pasti lapar. Tapi lapar eta teh tarlila. Lapar eta teh sakeudeung kul harita kumpul. Contoh lamun puasa biasa-biasana lapar teh jam 1, jam 2, jam 12. Melewati we bisana urang biasa jam 12 lapar. Lewat jam 12 nepi ka jam 1 leungit lapar teh.
Lamun biasa jam 1 lapar, datang jam 2 leungit jam 2 teh teu lapar deui tika sore teh bisa kitu. Abdi mah lapar teh sok jam 2, lewat jam 2 jam 3 leungit. Da sakeudeung lapar teh ngan sapur sagepakan hukul. Ditahan-tahan mah leungit deui lapar teh. Leres teu Bu? Sok teh geura sok alaman puasa. Nya keur bulan puasa we kitu, rata-rata kitu. Jadi cukup nahan sakeudeung tina lapar. Insya Allah itunya bakal terlewati. Dibaratkan gitu Bu, ujian musibah bakal terlewati. Maka ayah salah sawios ahli sufi ditaros. Ya, wahai ahli sufi, papa tahan abdi. Da abdi teh ngupingkeun pengaosan sok junuh, sok tunuh cenanya dalila teuing. Ngan papa tahan satu kalimat anu mana eta hiji kalimat teh bisa abdi sadar eling. Cek ahli sufi kieu we atuh. Yakinkeun segala perkara bakal terlewati. Maka maksudna bakal berlalu. Maksudna kumaha? Lamun urang ayeuna keur bungah, bungah ieu bakal aya masana, tegasna bakal aya naonna? Sedih. Lamun urang ayeuna keur sedih, yakinkeun bahwa sedih ieu moal salawas bakal aya naon? Bungah, tak kitu. Lamun urang keur boga duit kade tong poho, suatu saat urang bakal teu boga naon. Lamun urang keur teu boga duit, yakinkeun suatu saat urang bakal boga naon. Tah kare kitu. Lamun urang ayeuna keur sehat, cing ingat, urang teh suatu saat bakal naon. Lamun urang keur gering, cing ingat, suatu saat urang bakal tah. Bakal cageur. Lain jadi gering parah. Jadi intilah bakal terlewati itu. Bakal terlewati. Tete-tete nasihat anu sakalima. Tapi menyentuh. Leres teu? Jadi urang bakal sadar. Di posisi ayeuna ibu-ibu keur narawan. Keur loba duit. Keur gering. Keur cageur. Keur teu boga duit. Keur boga duit. Nah, ingat. Suatu saat urang bakal teu boga duit. Carana kumaha? Keur boga duit ayeuna. Sodako itu bising ket keur teu boga duit teu bisa naon sodako urang ayeuna keur sehat cing inget suatu saat urang keur gering carana kumaha cing loba ibadah da keur gering mah sok kadang hoream naon teh keur cageur ge maksakeun komo keur ge tah ibaratna kitu para ibu sadayana maka ieu pepatah luar biasa sagala perkara bakal terlewati. Bakal aya masa kadaluarsa na bakal berlalu itu we tak bakal aya tuntunna bakal aya tuntunna naon ge nya naon ge tetep suatu saat aya ijabahna aya ijabahna ngan tetep aya syariat segala perkara ge aya syariat da di dunia mah tetep waktu jeung tempatna nyareat nya kartos teu waktu jeung tempatna rasul ge nu dijamin surgana tetep we salat tetapi puasa, tetapi ngalakukan sodako. Rasul itu tetap dijamin surga. Cek paripasana, cek asana. Rasul itu sholat, itu puasa, itu zakat, itu sodako. Oke, Rasul ke surga. Tapi tetap Rasul nyareat. Komo urang. Tetap, namun urang boga kahayang, boga cita-cita. Tetapi kudu naon. Nyareat, hayang ke surga, iya nyareat sholat. Gitu. Artos deh, hayang bengar, iya nyareat naon. Usaha gitu, hayang cager, iya nyareat berobat. Hayang hasil maksad ye nyareat wiridan dikir jeung sajabina tetep aya salehatna paribu sadayana. Nomor kalima hisnun daimun mahu mahu khaufun matfasil. Nomor kalima lamun urang hayang salamet kudu nalangsa bari dibarengan ku sieun. Nalangsa dirinya nalangsa kana naon? Lain nalangsa teu pararuguhnya. Aya sesuatu anu pantes kudu diceung-ceurikan, aya sesuatu anu teu pantes kudu dikumaha? Diceung-ceurikan. Anak kumaha anu kudu diceung-ceurikan? Anu kudu diceung-ceurikan mah ketika Allah nak teu nakdirkeun kurang ibadah, teh kudu diceung-ceurikan. Duh, wa Allah bendu ye. Kartos teu. Jadi ibadah teh bukeur manteskeun urang ka surga. Contoh kieu, urang jalmi maca solawat rajin dugikeun pendak jeung Rasul. Lain ku maca solawatna manteskeun supaya pendak jeung Rasul teh ku maca heula naon?
Jadi hal-hal wiridan, ibadah, eta teh keur mantaskeun urang. Da teu ngaruh. Jalma rajin ngadoa, rajin ibadah, ka surga teu ngaruh hakikatna mah. Ngan tetep supaya urang pantas meunang ridho Allah, maka kudu daek naon? Ibadah. Hartos teu? Contoh jalma dipanteskeun ku Allah rek dijadikeun jalma beunghar. Ya ku Allah teh pasti dikersakeun heula naon? Daraek, jadi daek usaha we. Daek wiridan, daek ngadong apa berizki we, bisa gitu. Jadi urang teh itik keur manteskeun hayang jadi ahli surga gitu. Ku ngaji ayeuna teh, Bu. Hartos teu? Kunaon maneh ngaji? Ah, rumasa ibadah teu bisa tapi urang hayang manteskeun sugan we atuh Allah ngasupkeun ka abdi kasur. Kasurga kumanteskeun daek naon? Ngaji tah gitu. Jadi keur mantes mamantes diri urang hayang meunang ridho Allah. Ulah kieu ye, urang hayang ridho Allah mah bener, ana hate mah. Tapi mamantes henteu ngaji henteu salat tara. Eta teh teu pantes akhirna teh kitu. Jadi urang nyajar manteskeun dirinya, manteskeun diri. Jadi sieun dirinya teh urang teh kudu manteskeun, pantes teh urang sieun ku siksa Allah. Nya pantes, nya kudu deui. Itu kubenduna Allah. Nomor kagenep. Juhdun daimun mau badanu tawadiun. Dibarengan ku tawado. Ya tawado hayang salamet teh. Jadi kudu DP-DP handap. Wajalisul masakin takumu min kibari ahlillah. Watahruju minal kibri. Jadi ciri tawado teh diantausna daek ngariung jeung jalma teu boga. Eta ciri kecil tawado teh. Ulah pilihan abdi mah mo tarah para daek ngariung jalma fakir miskin barau bisa nginjem duit teh ari nyung baleung harwe teu tatek eta mah takabur nu tawado mah mah teh beunghar tapi daek ruang riung jeung jalma nu teu boga jeung jalma miskin itu di dia aya jalma beunghar teu. Wah, kata ayah bener ayahnya. Ya. Da jama beunghar loba duitna, daek ngariung ngaji jeung jama fakir miskin di zaman teu boga, batu teu boga nginjem bere kitu. Da eta teh ciri tawado. Atanapi aya kiai ajengan badag. Eta nya. Ah tetep ngariung jeung santri, ngariung jeung masyarakat, masyarakat ayeuna naon hayang dipoto daek, masyarakat ngajak dahar ngariung jeung santri nadaul daek. Da eta contoh ciri tawado teh kitu. Jadi itu gengsi, wah orang gengsi berapa ayo nang dahar barang gitu orang mau kudu lagi naon di mana di restoran misalnya ah tetek itu ya atau ada tetek itu kadang busing kuring gak ada bebaturan benghar mobil naboga nya iman alus tapi kadang mah mung nyirikan kadang mau dipakai teh motor kadang lempang mung nyirikan katingali ku batur jalan mana on benghar justru lain karena kadang tembong-tembong orang mah kadang jalan teboga lagi hayang katingali naon benghar, padahal mah bawa hutangnya loba gitu. Wah, hayang ketinggalan pre-pres gitu. Belum-belum, boga alih, boga gitu nya. Padahal mah ya tete duble, misalnya COD-an kumpul gitu. Justru, kok dina boga lagi ulang, ah, tong nyirikin boga. Supaya ngehargaan perasaan batur, anu tuh boga gitu. Boga boleh, pake-pake lamun boga mah. Ngan tetep hargaan batur. Mata kaya istilah kieu. Lamun urang keur ngariung jeung jalma fakir tong ngobrolkeun duit. Lamun urang ngariung jeung jalma nu teu boga salaki tong ngobrolkeun salaki. Harunya. Nu teu boga salaki. Artos teu? Lamun urang keur ngariung jeung nu teu boga budak tong ngobrolkeun budak. Lamun urang ngariung jeung jelema ayeuna gering tong ngobrolkeun sehat. Jeung tong ngobrolkeun gering parahna, gering kitu mah biasana dua poe ge. Naon? Entong. Jadi kana kudu pinter dina sosial lamun ngariung jeung babaturan, ngajaga perasaan orang lain. Orang lain. Ikuti arahna. Lamun ngobrol jeung fakir miskin, ah ngobrolkeun kamiskinan we. Itu. Lamun ngobrolkeun jeung beunghar tong eleh. Urang ngobrolkeun gedong itu, tanah itu, mobil itu, nya nu batur.
Lamun urang ngobrol ke jeung nu gering, ya ngobrol abdi geu gaduh karasa supaya ngarasakeun, oh nu gering teh lain abdi hungkul, ning si eta ge katingalina sageur teh geuri boga panya. Jadi aya kaubaran seutik, bisa cageur ka sugestina. Gitu. Hartos teu? Jadi urang dina sosial kudu bisa ngajaga perasaan orang lain. Paling hese eta teh punya. Nu da nu paling ngeunah mah tetap menyakiti orang lain. Lain membahagiakan orang lain. Lain paling enama tetap memberikan rasa sakit pada orang lain. Justru lah teh hayang puas kabatur teh teh termasuk akhlak anu awan. Lain tawadu justru takabur. Jadi ulah mau puas kabaturan menya. Nomor sabara ayeuna? Nomor katujuh. Fitkun daimun rohmun hadirun. Walas asih. Walas asih bu, anu salawasna, nyahan salawasna, hayang salamat mah kudu tertanam walas asih jeung nyaah. Bahkan mata khoda Ibrahim Khalilan illa li'it'ami ta'ami. Nabi Ibrahim dijadikan kakasih teh terkecuali ma anjeuna hiji sok masihan tuangeun kunjak syariat nyaah anjeuna. Kadua Nabi Ibrahim pangna dijadikan kakasih osok saum. Katilu Nabi Ibrahim pangna dijadikan kakasih sok kudang tipeting dina posisi batur keur sarare. Bari naon ngahudang tipeting batur sarare? Ngadoakeun deui nu sarare nya cing salamet. Taeta teh welas asih teh kitu diantawisna. Jadi doa teh lain jang sorangan. Tapi jang batur ongko. Lamun boga rezeki lain jang didahar ku sorangan, tapi didahar ku batur ongko. Tak sabisa mungkin bu, lamun boga dahareun loba bikin saware. Ini bikin kami nentong bisa orang hayang, kan? Bikin saware. Tak usahakan para ibu sadayana tanamkan rasanya ah, lamun hayang selamat cina, saling pikannya. Di antausna ku doa tu bisa mereku duit ku dahareun ge. Doana kumaha? Make domirna domir mutakalim maal goer. Ya. Contoh, Allahumma hdina alusna ulah Allahumma hdini. Lamun Allahumma hdini keur sorangan, lamun Allahumma hdina keur lobaan. Jadi ku ngadoakeun batur teu berarti urang-urangan ijabah doa urang, justru leuwih dijabah doa urang. Matak lamun do ngadoa teh keur lobaan. Contoh kieu Bu, Gusti abdi sadaya lamun cek Sundana mah. Jadi lain hukum urang sorangan, tapi urang sararea bahkan sakabeh jalma anu iman jeung Islam tamboa teh keur lobaaneun. Matak menta rezeki teh lain jang sorangan nyata teh lamun niat usaha teh abdi mah niat usaha teh jang bisa mere kabatur ta insyaallah dibarokahkeun ku niat kitu teh. Matak dinadarkeun we Gusti abdi upami abdi dikersakeun hasil maksad tuduhan cita-cita abdi rek merek fakir miskin misal abdi rek merek kasa kabeh ahli lembur tayata teh di diatan kitu kitunya sabab diniatan supaya bahwa hasil maksad eudeuk niatna urang teh lain jang sorangan tapi jang batur nulungan batur tak simkuring mah boga rezeki teh niat teh jang bisa mereka santri gitu kan. Bisa merek ayeuna ka dulur batur ongko gitu nya. Merek ka santri bu nu paling tereh dijabah mah. Sabab ketika santri dibere bungana leuwih bunga gitu santri mah. Santri mah dibere dahareun we duit we 100.000 santri bungaheunana teteh atoh pisan. Tuluy dibere dahareunna bungaheun pisan. Ngadoakeun we santri teh tereh dijabahna doa urang teh. Sabab santri mah jama tukang ngaji. Itu tukang ngaji nu karaos mah kitu. Lamun teu ka santri ka jama anu kira-kira bener-bener butuh. Matak alusna mere mah ka jama anu menta. Kadang ka jama anu teu menta mah tiba-tiba dibere ku urang. Belum tentu butuhan di nya jeung bisa asa kahinakeun. Nah mere ka urang urang geus dihina kitu. Tah bisi kitu. Matak anu menta mah tong dikoretkeun. Misalna aya anu jajaluk ka imah,
kasihan dong Pak, misalnya kasihan dong Bu. Tete berarti butuhan Pak namanya tete. Tong diingkekeun bere we. Atawa tiba-tiba datang ka imah geus sok aya nu ngamen, sok aya tara ka dieu. Ka imah teh assalamualaikum, tiba-tiba nyanyi kumeunahin. Tiba-tiba nyanyi eta teh aya dibere berarti tong diingkekeun sok ke samampuna. Nya bere kurang. Lamun teu boga duit nya keupeulan we roti hiji mah dahareun sakeupeul menaon we. Mun keur eueuh dahareun naon sih kuring aya cai, nya cai we. Kadang butuhkeun keneh cai Bu, hauseun. Nya, itu jadi kudu we dibere naon we. Atuhun, bahkan teu lama pernah dibere cau. Nya, aya berkat cau, bere cau ieu cai atuhun pisan. Duh, cenah keur lapar teh. Itu kadang kitu. Teu dibere duit nage. Itu lamun teu aya duit dahareun we. Nu kitu teh karena kikituan teh beureun butuhkeun. Nya. Dalam urang mah kan era leres teu. Kunaon sih eta teu era? Eraeun sebenarnya mah. Ngan kunaon atuh ngalakukeun kitu? Nya butuh. Butuhkeun leres teu. Pangna kitu teh butuhkeun berarti bae bere we. Ah cenah poe wa tara salat nu kitu mah. Tau jadi masalah, urang mah lain ningali salat jeung teu namanya. Yang penting urang teh eta teh makhluk Allah kudu dipikanyaah di urang aya rezekina pangna sia eta datang ka urang teh. Berarti Allah mitah ka urang datang. Urang aya di urang rezekina beres kemampuan urang tong dikoretkeun. Da yang jadi jelema beungar mah lain kudu guru di juru brodik pantau wae. Jalma bisa mere eta jelema beungar kitu. Hartos teu? Urang teh jelema teu boga misalna nya jalma miskin, tapi urang bisa mere. Tete-tete jalma beunghar teh ya, Bu, tete. Itu kudu bro di juru bro di pantos si jabrik di pipir si jamrong. Di kolong lebak libuk sawah lebak henteu ka. Lain beunghar teh kurang bisa mere nya ge leutik eta ibu teh pang beungharna. Hayang jadi jalma beunghar teh sok mere geura sok. Mere ka saha we. Mere geura sok pang beungharna. Jeng lamun urang daek merek ka batur bakal dihargaan ku batur teh. Kitu unggul nya bunya. Nomor kasabaran ayeuna 8 lamun hayang salama teh hubun daimun kudu cinta ka Allah bari era ka Allah. Cinta ka Allah bari era ka Gusti Allah. Cinta ka Allah jeung ka makhluk Allah. Nya benten nyebutnya ayahnya ah ayah cinta benten eta teh ayahnya ah mah bahasa Arabna naon rahmah ribkun ari cinta mah bahasa Arabna naon hubun mungkin awana tina cinta heula ka nya ah nya nya ah terkadang aya kieu jalmi teh Bu si jalmi ieu teh dipendam rasa cintana tapi teu bisa diungkapkeun misalnya da dengan situasi kondisi. Maka dengan menahan rasa cinta tersebut jadi pahala asal tong disalurkeun. Sok sanajan cinta ka batur misalnya. Contoh ibu teh boga salaki, ibu boga salaki teu? Oh, boga nya, nu boga. Tuluy dina hate ibu teh. Ima contoh adanya Bu. Nah hate ibu teh boga ka salaki batur. Aya nu boga ka salaki batur di dieu teu? Daya, Bu. Ima contoh ubeunya. Urang teh boga salaki atawa si kuring teh boga naon pamajikan. Nya, boga ka pamajikan batur atanapi teu ka pamajikan batur tuh, ka parawan lah misalnya. Dosa teu pura boga rasa boga? Henteu. Ulah sok teh ketika boga rasa boga, tuluy didatangan ketemuan bobogohan selingkuh itu nama. Tah eta dosa, aya pergerakan. Aya pergerakan. Aringan seukur mengagumi rasa resep cinta mah justru eta teh jadi pahala tapi ditahan. Urang teh resep euy ka salaki batur tapi teu diusahakeun. Ngan seukur resep tapi ditahan kan urang boga salaki. Maka rasa resep eta jadi pahala asal dikumaha? Ditahan ulah sok kieu didatangan lalakina teh ditanya. Kang abdi ti kawe. Oh. Baraka eta mah da urang boga salaki. Jawab urang janda. Tah, rasa cinta eta teh bisa jadi pahala, Bu. Sabab rasa cinta anu anugerah. Hartos teu? Lamun ibu berarti resep ka laki, lamun si kuring berarti resep kawe. Duh,
Ya geulis ya pamajikan batur misalnya. Tak asal teu di naon teu aya ekspresi ngan saukur resep dipendam ditahan tarasa mendem tahan eta tuluy pahala unggal poe salami can leungit marasa eta. Ngan ketika di aya pergerakan ditanya komo dibawa kabur pamajikan baturna aya eta mah doraka gede jadi siksaan. Aya kitu mah henteu. Kartos henteu. Tarasa cinta eta teh anugerah. Matak pantes di dia, lamun hayang salamet tanam rasa cinta ka Allah jeung ka makhluk Allah tanamkeun. Itu jadi cinta teh anugerah memang. Tapi cintana kudu karena Allah lain maksiat. Itu nya karena mak cinta. Salajengna nomor sawaraha. Salapan lamun hayang salamet teh kudu boga ilmu anu manfaat tuluy diamalkeun salawasna. Ibu gaduh ilmu teh ayeuna. Gaduh nya ibu gaduh pengetahuan. Pirak we ayat naos rotinan naos wae nya tabligh akbar naos mungkin aya nu napal dina otak urang teh ilmu leres teh. Tah eta teh saeutik-eutikeun diamalkeun maka bakal salamet Bu. Sehari-hari amalkeun. Meunang naon ieu poe ayeuna tah amalkeun. Kamari meunang naon ngaji ti ditu amalkeun. Ti dituna meunang naon amalkeun. Aya lamun aya nu napal amalkeun. Nya termasuk tadi nya meunang naon buat poe ayeuna. Eta teh amalkeun. Cik tadi teh naon misalna minimal rasa nyahan gitu kan ya. Rasa cinta, rasa sieun. Duka poho deui. Eta teh amalkeun. Nomor terakhir, nomor saraha 10 imanun daimun mahu aqlun sabitun. Lamun hayang salamat kudu kabogaan keyakinan anu salawasna tuluy akal anu panceuk nu tumetep ulah jadi daek dari jalma anu bodoh. Sebab lamun jalma bodoh mah makena dibobodoh. Cilaka akhirna. Kudu jadi jalma anu naon? Cerdas, pintar, carana kumaha nya daek ngaji. Itu sebab aya bodoh anu dihampura, aya bodoh anu teu diham. Bodoh anu dihampura nu kumaha? Urang teh teu ngarti wae tiap ngaji ge jujur, bahkan sok pohoan. Nya. Tapi daek ngaji, tah eta teh kabodohan dihampura, lamun dibarengan ku naon? Ku ngaji. Aya di bodoh anu disiksa nu kumaha? Bodoh anu teu daek naon? Ngaji. Nya. Sabab aya makhluk anu asup ka suru, anu tanpa dihisab di akhiratna teh. Jalma anu ge gelo, tapi urang teu kabita kan jadi jalma anu gelo. Leres teu? Tetep urang hayang jadi jalma anu boga naon? Boga akal, leres teu? Matak cirina jalma anu boga akal mah daek naon? Ngaji dina teu ngartina ge dihampura ku kabodohanna. Beda jeung anu teu ngaji, ku teu apalna teh disiksa eta teh. Artos teh tak nu teu daek ngaji mah rugi kitu. Tak syukur urang daek naon ngaji nu can daek ngaji mudah-mudahan ku Allah dikersakeun daek naon ngaji aya bae hidayah ti Gusti Allah. Mudah-mudahan aya manfaatna ibu-ibu nu hadir dina siang ayeuna cing dipaparinan taufik hidayah cing digampilkeun sareng urusan dunia urusan akhirat. Mudah-mudahan mancing di paparinan kesehatan juga dipaksa cita-cita kahoyong cing diijabah paksa cita-cita kahoyong nah waktu disusui mudah-mudahan di paparinan kelancaran dina segala urusan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahummanirrahmanirrahim. Iyaka wa'iyaka nasta'in. Salatul mustaqim. Salatul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbil